Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Alhamdulillah, syukur Allah Subhanahu wa taala. Yang kurang bersilaturahmi menawi waktos malah plus halal bil halal di tempatna anu neme bade dialihan. Kalau sakitu mudah-mudahan Allah kepada Allah tapi orang ayeuna salamina taufik anjeunna diparingkeun ka urang. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Au ilmu kasir wa taufiq ilmu maloba di kiai mal daerah di taufik mulangka mata jarang nu tolak. Ilmu maloba di mana-mana dan taufik mulangka mata rutinan teh 8 urang dina penduduk 50 orang teh. Keun tong siri kita jelema teh teu menang taufik ti Allah rugi. Yang menang taufik eta anu 8 eta. Jadi mudah-mudahan urang sadayana berkah di pulung ayeuna salamina ka payun dikersakakeun ku Allah taufik Allah lungsur ka urang. Amin. Ulah rumaos urang tos aya ilmu di urang. Dan pengen secomot sewang, secibit sewang kamu teh ku Allah dibagikeun nya. Jigana kira-kira moal menang sacomot moal. Cara rea oge kata urang diperyogikan lah istilahna nami-nami ilmu teras supaya kalau betul karena minal mahdi ilal lahdi. Maksud ilal lahdi nya mah paradan jeung talqin kata katanya. Nya jalan geus paeh di imam meskina kudu tolak padahal disunatkeun adan jeung talqin dikubur tan minal ilal lahdi kata dikadinya. Minal mahdi kakara burusut kudu tolak ilmu nya tah adanan sunat. Ya adanan sunat. Saterasna ku halal bihalal ieu mudah-mudahan urang kedai jami mapan tunggu sifat kaluluputan tengah sifat kalepatan cek paribahasana nya iya nu aya pakusut dina manah urang ayeuna bereskeun ya amin ya Allah ya rabbal alamin. Dawuhna Qur'ana eueuh bangsa halal bihalal teh kan ngan budaya Indonesia sok di Mekah tanyakan supaya halal bihalal tara-tara ngan budaya Indonesia adab muhkamah di hukuman halus tergantung kumaha aya hukum wajib aya hukum menang hukum sunat dina halal bihalal. Kan jelema teh wajib bebas sih jelema itu halal bihalal hukumna wajib minta dina kaum ningali hati halal bihalal teh aya alat nyaeta nguraykeun benang kusut eta sakitu harti nguraykeun benang kusut tiba heula di zaman kerajaan Indonesia teh halal bihalal teh ulah dihilangkeun teh beres lebaran kerajaan ngumpulkeun ngan teu boga ngaran kumpul we niku harita ketika zaman Pak Soekarno beres lebaran jeung para jabatan lain di dinya kumpul deui Soekarno teu boga ngaran ieu teh nanaonan kumpul ieu mah sembarang nya ngulem para ulama musyawarah ulama dibere ngaran ku para alim ulama halal bil halal eta sejarahna teh sejarah tina halal bil halal teh sok teh dina Quran silaturahmi dalil nakinan hadis silaturahmi daya dalil Quran atas rasulnya nyatakeun kudu halal bil halal teh ada eta ieu budaya nu ada muhkamah di hukuman hukum tergantung keayaanana lamun sia jeung si boga dosa jelas boga dosana itu wajib mana halal bil halalna sok bereskeun didinya wajib ka hukumanana mentak nu ngabereskeun hake gede nilaina ganjaran halal gede Gusti Allah Subhanahu wa taala mentak hirup teh jadi tukang beberes ulah bereskeun nih kudu supaya manfaatnya. Jadi ieu mah bahasan urang halal bihalal dina deuk mulia urang nu manah aya pakusut kitu kieu dibebaskeun ku urang eta mah cek Allah ge aing mah pipilun kumaha ngaranna we dosa maneh jeung maneh mah mal pipilun aing mah cek Allah. Da jamaah rahimakumullah urang teraskeun kana hanca kajian yang kita borokot salih we nya beda ieu cenah sanca simkuring hanca sararea. Da pamahalan ieu kudu maca sararea mah rek ngadengeunana meureunnya. Simkuring kade sanes nganu hati simkuring biasa anu bilasan tengkeun kadinya. Ngan cuman sok koreksi kasalahan simkuring. Dina bahasan simkuring koreksi mana nu salahna. Dinya teu dilepatkeun karana dirinya musyawarah bisa disebutkeun ya tah mudakara hitung-hitung ngapalkeun zaman dikobong. Kan sate acan paling urang neraskeun kana ieu kajian sunana urang ngintunan Fatihah khususna ka musannifnya khususna
Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Halaman 4 nya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ahkamu lan utawi pira-pira hukum al-muradatu kang den karepaten bima ing dalem barang dukiro kados den tutur ya sih. Wal ahkamu iku sab'atun itu. Al wajibu sawiji hukum kang wajib. Wal mandubu lan kapindo mandub manane sunat. Wal mubahu lan hukum mubah. Benar. Wal mahduru lan hukum haram. Wal makruhu lan makruh. Was sahihu lan sahih. Wal fasidu lan fasid. Fal fikhu mangka utawi fikih iqal ilmu weruh bil wajibi kalawan hukum kang wajib. Wal mandubi lan kang den sunataken ila akhir sabati kamari akhir hukum kang pitu nyatane fasid akhir ae bi anna hadal pakla dina sugeng ulama ananya benernya ae bi anna hadal pak lamun ayeuna bi anna hadal fali teu naon da aya baharap JR nya di awalna ae bi anna hadal fali kitu mah tegas kalawan satuan iki pagawean iku wajibun kang wajib iku obat anak benernya intinya wahada lan utawi iki pagawean iku mandubun kang sunatan wahada lan utawi iki pagawean iku mubahun kang den menangaken wahakada lan eling-eling kaya iki kamus den tutur atawa logat borongan mankur eta karaoke nya ila akhir somati tekamari akhire kang petu. Wallahu a'lam barasuluhu bihaqiqatil murad wa bisawab. Semangat dari hukum wal ahkamu al muradatu pimadukiro hukum nugas ditutur pirang-pirang hukum nugas ditutur dikarepkeun dina nugas ditutur ti heula dina hukum fikih sebagian ananya sab'atun ayat 7 kata hukum tong dileuwihan kan eta sungnya mana ayat 7 we hukum teh nya bahasa hiji hukum wajib ya dibahas kayak itu tarifna wajib hiji-hijina dibahas hiji-hijina aya bener iku urang hukum teh ayat 7 kahiji wajib 2 sunat 3 mubah 4 haram 5 makruh 6 sahih 7 fasid anu 7 eta boga gandengan dina timun isyarat digandeng ku maslahat jeung mafsadat lulus eta hukum wajib hukum nu 7 digandeng ku maslahat sareng mafsadat contoh ieu hukum silaturahmi sunat hukumna silaturahmi sunat hukum maslahatkeun sunatna jadi sunatna lamun aya mafsadat malah jadi sunatna sim kuring pernah kadongkapan tuh punten ya tukang ngadu domba tempat ngadu domba da ieu mah pemalim ieu mah tujuan silaturahmi cenanya jadi penapan rekan-rekan teh di mana tujuanna silaturahmi sae ci sim kuring ngan eta silaturahmi ditumpangi ku mafsadat jadi batal sunatna teu tulus alusna tah cukup pikir hukum nu 7 teh digandeng ku maslahat sareng mafsadat mun aya maslahat di dinya lulus hukum sunatna mun maslahat mun aya mafsadat berarti teu lulus hukum sunatna da jalan kating regun alus tetep itu goreng ada kali apa yang nyaritakeun nya idas tagolal haram ilal halal haramun kullu namun sayur sakatel kati hayaman sasempok paharomun kuluh jadi haram kabeh upamanya sanes mah kita ditama al halal wal haramu
ilal kolabah haromal halal gitu. Jadi tetap eleh haramanya. Jadi hukum nu tujuh teh kan digeneng dibarengan ku maslahat jeung mafsadat. Ku maslahat jeung mafsadat. Ya. Tadi hukum ya wajib sunat ke dibahas di payun aya penjelasanana hiji. Oh iya pagawean teh sunat. Oh iya makanya hukum mana? Karena pagawean, karena patekadan, karena ucapan. Karena ucapan. Jadi pagawean, patekadan, ucapan. Katibaan ku hukum nu tujuh ka eta. Nu tilu teh eta. Jamaah rahimakumullah urang teras ge. Terus yang kapten orangnya, punten, ngapakan jeung kuring timah hukum teh aya tuh. Ya tujuan nu tujuh teh ingat, digeneng ku maslahat sareng mafsadat. Eta hukum anu tujuh. Hari haram apa hubungannya? Haram. Jadi entong adi peulahan, kayak itu camplang sebab ke dipetelakan di hiji ka ditu. Jadi di hiji lah. Nu diharamkeun. Mula salib tadi dibahas utama sadina fikih kenakan hukum haram di masalah harokah. Terus pada uninga sadayana nganu jadi masalah kasus di kampung jalan alus ku aspal motor tarik hayam ngaringu kade jeger hayam kata barak motor tapi ka bigil peujitna hirup keneh dipencit haram eta hukum sebab mana itu geus kabias kepastian lamun satu bigil peujitna moal hirup deui terus peda utek-utekan keneh dong keresel haram atawa kageleng motor tapi karena mek ieu hayam teh huluna pun ngadu hayam kira-kira eta sato kieu lamun kieu karena huluna hirup moal itu tong diterus dipencit bikin ka jumbo moal gitu atau kanan atau naik mustaqiro moal tangan ku perkiraan lamun ditanyakeun ka ahli ku perkiraan ieu ketika bijil burihna bijil peujitna geus moal menyat deui ieu satu mantap tong diteruskeun atau sarua aja ustad da kabagean sabelah bola peda hirup ge sim kuring pasti mau nadorok jeung aki di imah mun nadorok kan masalah eta manila kageleng bijil naonna geresel dipencit ku pun aki di jingjing wah ewak ke manilana ge diukeul aki ngawakong lagi deui oh mitoha aki berarti kieu-kieu mangani can aing tiba heula sok kitu mineng kageleng hari kitu mah potong sukuna nya kageleng potong sukuna atau buluna ti ka bea eta hayam teh hirup keneh lulumpatan ya pencit da cek perkiraan karena potong suku mana mah moal ti ka pae ka potong suku ieu geus dipaeheun ayamna geus maraca. Tong diteruskeun, tong terus sendirinya. Mentang kudu ayam jarak-jak mencit teh ulah karodoro geus geuling karek dipencit. Jarak mah diincar ka meser teri. Bisa jadi hukum teh tina meunang kana tina haram kana meunang. Bisa jadi. Buat kena pukoha. Tadi Cepang Reza aya pertanyaan. Da ustaz geus dibere kalau menang musuh teh. Jadi kalau ditapu-tapu di ditu hideung mah hideungnya kan ya. Ustaz kan sok dibere bisa atuh asal syarat hiji ustadna ulah menta. Kita dibere mah tarima wae itu rezeki keur anjeun. Beuleum. Gitu nya. Bahasana dina barang kitu bisa jadi menang ke urang. Nyaho bahwa eta barang teh menang kitu, nan teu pernah menta. Teu boga cita-cita rek menta deui. Golosor ieu tah dah. Beuleum, ya beuleum ku ustad rezeki keur anjeun dahar jadi menang. Kan syaratna ulah menta mentak bab menta teh diatur hukum. Aya menta diharamkeun. Mesti kena numpuk di urang geus menta wae ka ditu eta diharamkeun. Diatur aja perkara halal. Jadi bab menta teh diatur lah. Hukum diatur hukum. Ulah samana-mana gitu nya harus diatur ta hukum. Kecuali profesina gitu seperti anu
ripuh lah gitu. Oh iya provinsi mohon eta mah teh hak eta makanya kita can 100% hade dan halus mangalah gerangan gitu bahasanya nya 100% hade eta jadi dina bab eta jelas aturan mentana skrip mana mah nyaho eta da barang teh halal ngan nyaho ku lakuna jadi haram urang ilu ngadangan urang pernah nekan teman-teman eta bangsat mere bonus tau kan karena barang teu pernah minta Masa jadi ikut haram, kan kan orang kata apa perjalanannya seperti itu. Kulit orang bilang di pasihan. Yakin ya bahwa eta teh ladang gitu. kusababnya tak kusabab terang mah teu menang teu kita kusabab barang terang ya teh menang gitu ngan syarat hiji ulah menta syarat hiji ulah menta mun mere mah itu rezeki ke anjeun antara eta nyaho barang halal kan jadi haram berarti Kalau berenang ya. Jadi api-api apa? dan misalnya sapi api terus urang yakin nyaho eta barang teh gitu ngan lamun urang menta sawah jatah kai ka desa dina hukum eta sebuah itu kade lain ngahilangkeun hukum haramna tina haram jadi menang ke sebagian pihak urang nu ngadaharna dari dulu terus tuh aya masalah teu apa mah teu kudu dimasalahkeun eta mah kudu teu apa Iya mah nu teu apal. pentingnya eta mah teu kudu dimasalahkeun Apal. mentang dimasalahkeun ge ieu masalahna mah apa leres teu nu teu apa mah teu kudu dimasalahkeun da urang teu nyaho teh urang urang nyaho ngan urang teu boga cita-cita aya teu boga da nyaho eta barang kitu ngan mere ka urang ya syaratna hiji eta ulah menta ningali kana bab menta teh tidak diperbolehkan ku hukum Mikain maling Masih pinjaman. Masa maksudnya masalah itu tadi ayah mas nanti iya aya kao ade lain dina kuha habis tingali dina bab suha aya walaupun itu kita seueur ngadoikeun nya ieu sakalian ulang sampai ka jadi urang huru hara Urang ieu mah. tolol ustaz teh teu narima ti dewek tah eta jadi huru hara atas deh ngambil ngadut nasihin dina bab suha pelaturanana Urang ieu. mantukna dina dut nasihin dina bab suha bab jejaluk tapi sanes pikir berarti. sanes piki lakannya sanes piki bahasana jadi ningalina dina bab soalna ngan dina piki diatur menta teh aya bab menta dina piki leres teh nya batu muin diatur ka menta teh kumaha hukumna aya dina bab soal dina nasihin tapi lagi jalur eta dipermasalahkeun nya eta nu apal teh nu teu apal mah teu kudu dimasalahkeun eta mah teu kudu dipertanyakeun dipermasalahkeun teu kendah ieu dina lebah nya eta anu apal nah sanajan eta kita nah keterangan hasil ngadoikeun tasimburi kan nguningakeun bahwa dina mantukna dinya aya kitu bahasa nah sakalian urang dibere ulah minta jatah deui kade sing hideng deui kieu mah tong mesti dipenta itu mah kaya menta Kan umum itu ke masyarakat awam. Urang eta haram ngenging urang nu ngartos urang. sok tinggal lihat ini dulu Bagi ayo usul pikir dia nya. Mahma rojahatil mafsadat, khurimatil maslahatu. Di mana perkara anu ayeuna loba keneh mafsadatna, maka nu maslahatna jadi teu keneh. Mau paling teu mau pami permasalahan terang. Kira-kira apa ini panawi gitu. Ini ya mah. Bagi ikan anu awaman umum. Ini kita teu tiasa nyaring lah kieu. Kamu urang paling teu tiasa sopi kitu. Kamu urang teu tiasa mah. panjang ini bahasanya cek di pangharinya bahasana panglaut dia tadi ustad tadi bere cenah ieu ulah sampai ke ustad nguyung gara-gara dibere eta aya mantuk kita duduk nasihin kitu pasan ngan ulah dijieun kurang kebiasaan pesen deui da simpul ge can pernah dibere ku bangsa ekonomi can pernah dibere jatah eta wanian nganat kala tadi pada nguningakeun ustad teh nya tadi cerita dengan ustad sok dibere cenah nana Kebagian mun masalah. Kebagian. ustad dibere ningalina karena bab soalna nandakeun bahwa urang teh ulah naon teh aturan menta teh tah kitu aturan menta sok ningali ya dina dina nasihin dina majelisna majelis nyata
soal lagi. Tapi insya Allah Abi jujur masalah pameran Abi tarik mungkin betul. Abi tarik dahar. Kadang-kadang pas ke dia Oh ini mana ya tama masalah itu. maksana supaya ulah mungkin bantu. Tapi kadang-kadang kalau si eta mah euy jangan Jangan tarima bisa guru harap. Nah itu masuk ke kamar itu oke. Kalau orang Terus dipegang kita keterangan dipegang. Itu teh jalan aya kajadian. Kan dina ayana itu kurang. Dari lolobana mah marenta we lah. Mun hideung teh marenta da lolobana mah. Yang leher mamana ieu teh jatah. Pak Jokowi ya. Oh eta mah kantuna kali mahamna bab soal we kumaha carana gitu. Bab soal. Ka masalah. Kita bener daripada ieu teu tarima jadi nya bukan numerek na di jelema anu kira-kira di kecil kali tambah bentuk berarti kira-kira aya unsur kedaruratan eta. Ini nanuangna. Beda gimana nya? Aturan timbul mabrot bisa kan? Karena dimenangkeun haram jadi menang teh. Ningalina kana segi kamadaratan. Tanggung jawabna Yai penanggung jawabna di masalah ieu awalna di mana ya? Nyata kita dina dulu. Soal. Kan ibadah teh pernah saha penanggung jawabna. Dina bab soal. Khususnya warga Nungarto jadi saya menerima asak tadi nama kieu. Sebenarnya kan ada deui sepados getol dina sini. Biasa kurang pada orang pada. Insyaallah. Nya namanya ge bangsanya ada mungkin asa. Asa kedang. Naros yuk persa. Mun mangga. Luhur. Pamili dia anu keuing togel gitu ya. Satu kuliah gitu. Tapi semangat ke masjid. Tetap mah Puntennya. Jadi sapalina pun kita pindah patungan ge aya teh nya. Jadi bahasana sumangan dina barang haram gitu istilah nama. Kange masjid. Ya. pondok pesantren Pondok pesantren. Itu dina barang haram. Hiji mun bisa mah ulah wakaf diterima. Ngan dina urang nerima itu yang geus puguh daerah teh barang itu ngan itu punten cenah ngan saukur teu jadi pahala teu jalma anu. Wal binani ala sirajini. Man nyata teu jadi pahala teu jalma anu. Wal binani ala sirajini. Naon sababna? Sabab didinya barangna barang salah. Mudahkeun kana ganjaran moal jadi. Lamun urang suuk sandayeun dipelak jadi moal. Itu bahasana ibaratna. Ngambilna di mana? Di ayat Al-Qur'an. Ayat Al-Qur'anna yunfiqun amalan bisa bilang kamasri habatin abatan sapasa nabila. Eta ayatna dalil eta Al-Qur'an. Margi mana sampai ke 7 rangli tujuan kusiki teh itu faktorna aya 4. Hiji bahan, kedua tempat, katilu ngelola, awas bak Allah nyontokeun kana pepelakan ge eta, pepelakan teh nya eta tah. Hiji bahan gini, 2 tempat, katilu ngelola, itu aturanna. Lamun urang melaksuk teu sesuai, contoh ya, melaksuk teu sesuai. Alusuk nama dipelak dina boyoran kira-kira jadi moal. Tangguruning jadi 100 mulai ge buruk. Ayeuna itu alus genihna. Ngandung hati kieu. Infak barang halal beunang urang. Nah. Ieu ke orang muslim ya, puntennya ke orang muslim tah. Contohna ieu. Diinfakkeun. Karena lain hakna. Contoh nyieun tempat hiburan istilahnya. Tadinya orang infak mana teh. Barang namun urang usaha itu tong ngarep-ngarep hiji dibalas 100 ku Allah nu aya ge bakal buru. Nomor kedua, nu tadi teh tempatna mah sesuai. Ngan binina lain bahan pelakeun. Barang haram infakkeun ka masjid. Tah, nya, ka masjid. Surahna kieu. Ieu suuk teh geus moal jadi. Cek ahli oge ge pelakeun. Geus moal jadi ieu suuk. tapi dina goreng. Dipelakeun dina tempat ribu. Kemudian jadi sarangin nu aya ge moal jadi, sasiki ge bakal lapur. Surahna tadi menerima itu barang infak, barang haram ke masjid, urusan masjid gak jadi masalah. Cuma nu infakna moal jadi pahala seunah. Bangunan nama jadi. Ari nu nampina kumaha nu nampina? Boga gandaran. Karena masjid nampina kan. Masjid nampina.
mah kita nganggo barang padahal apal kan gitu. Oh maksudnya karena barang etana ku sabab itu hukumna itunya itu menanggajan itu berarti nandakeun lain ngabolehkeun ngandung arti kade ngan apa daya geus nyumangkeun ku barang haram masjid teu jadi masalah di dinya cuman nu infakna teu masuk karena kategori pahala upami daya kaitan. upami sausa Sufyan Sauri mah beureum golongan tabi'in man tasodaqo min haramin au anfaqahu bi taatillah fahiya kama ditarsabu billah di mana jalan infak atau sedekah tina barang haram ibarat cara nyusul baju kucai kehampangan sing umur lagi mal bersih mah Najis harus bukan najis. mohon gitu kalbinanya Sumaros aya korelasi sareng tadi kasus Pandi terkait ayeuna bade mayunan pilkada sareng pileg aya istilah atiatu salatin pamere aya pamere di pejabat tetapi calon pejabat kumaha sok mangata masuk kemana kaitan sokokan pasti ya sama rezeki ya suping bagian kana terus pikir kan upami teu tarima pan masalahnya upami atiatu salatin langsung ke pamarentah tetapi tinu nyalonkeun Ini nyalon. Nah, kalau anu nyalon nya punten-punten ya mah sebagai masukan. Ketika orang boga calon anu kredibel kan kredibel bukan bidang keilmuanana terutama di dalam bidang agama dipercaya kurang bahkan mana nama nuntut hak benernya supaya jadi pejabat teh yang meuli suara terus manehana ketika manehna jadi pejabat bakal amanah tenan bakal wajib eta mah. kalau terus si wal murtasi teh Hah? kalau nyokong teh Henteu eta mah. Meuli hak eta mah. Ngajalankeun hak da manehna kredibelna di dinya. masalahna Mesian ka urang. bener-bener yang bermasalahnya itu hak itu apa bisa jual belikan tuh Da eta mah teu. ya jadi masalahnya apakah hak itu kan bukan seluruh hak Hak tapi hak itu ya bisa jual belikan enggak gitu jadi manehna teh lamun di dinya teh aya hak lah gitu. iya gini Lamun mampu gitu nya, hak teh mampu gitu. Bakal bisa membawa kesejahteraan bagi umat. Eta mah teu naon. ada kurang nampi pemasiana Anu nampina urang naon ada pemasihan urang. kan paintan inti nama ti abdi masukannya urang berpedoman kana Rasul dak mayu dibuka ila mayu dibuka tinggalkan yang ragu-ragu guru kana nu yakin aya ragu apa tong dicana aya yakin mah cana kae dak mayu dibuka hadis eta ila mayu dibuka tinggalkan nu ragu-ragu guru kana nu yakin sok upami ramang-ramang mah entong da ikan nu sanes pamilih yakin mah lah Jadi upami gitu teh tinggali merenang profil jalmi na ya. Profil jalmi na kira-kira jalmi teh amanah atau napin teu. Upami teh itu amanah mah tong ditarima lah. kan bener diintikeun nama kurang Enten tafsir ya tafsir. diintikeun kurang apa ikut teh kadan urang nekadkeun urang luas anu teh nyokok ka urang jeung nekadkeun urang bahwa urang rema sogokan berarti itu mah selalu tadi teh jeung kabeh ari agama tampi we Zaman sareng. hal aja lah eta Fal wajibu min haitsu acannya ada manduku tos nya ada ilang jadi bahasana kieu nyaritakeun ke ieu hukum wajib ieu hukum sunat pagawean ucapan atau pake kadang tadi dinya mungkin penjelasanana fal wajibu min haitsu wasuku bil wujub mudah-mudahan kapai urang sadayana dirasakeun di Allah dirasakeun deui dengan cara sehat bihari amin ya Allah Lupina saya ketemu kapiatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وإظهار شعائر على طريقة جمعية نهضة العلماء وعلى آله وصحبه وسلم وعلى آله وصحبه